Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma min abdin teu aya ri hiji hamba muslimin anu muslim yad'u eta ngadoakeun ieu si abdu li akhihi kadulurna ieu si abdu bi dhahril ghaibi kalawan ti kajauhan illa qala angin ngadawuh sahal malaku malaikat walaka jeung ka anjeun misli dalika kalawan misliana ieu doa. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Muslimun Imam Muslim wa Abu Dawud sareng Abu Dawud. Ma min qadin teu aya ari hiji hakim min qudatil muslimina eta ti pirang-pirang hakimna muslim illa wa ma'ahu angin eta tetep sarta si qadin malakani ari dua malaikat yusaddidanihi anu nuduhkeun ieu duanana ka hakim ilal haqi kana bener malam yurid salagi henteu karep ieu si qadi ghairahu kaliyana itu hak paida aroda maka di mana-mana karep ieu si qadi ghairahu kana liyana hak muta'ammidan bari ngahaja tabarroa maka lulubaran minhu ti itu si qadi saha malakani dua malaikat wa wakalahu jeung masrahkeun ieu malakani ka qadi ila nafsihi kana awakna ieu si qadi. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Tabrani Imam Tabrani an Imran katampiti Imran. Ma min yaumin teu aya ri hiji poe yusbihu eta isuk-isuk sal ibadu pirang-pirang hamba fihi dina itu yaum illa malakani angin aya dua malaikat yang zilani anu turun ieu malakani fayaqulu mangka ngadauh sahaduhuma salah sahijina ieu malakani Allahumma ya Allah ati muga maparin Gusti munfiqon ka jalma anu nganapakahkeun halapan kana gaganti wa yaqulu sareng ngadauh sahal akharu anu sejen Allahumma ya Allah ati muga maparin Gusti mumsikan ka jalma anu korek talafan kana karuksakan. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Muslimun Imam Muslim wal Bukhari wa sareng Imam Bukhari an Abi Hurairah katampiti Abi Hurairah. Masalul mujahidi ari contona jalma anu jihad fisabilillahi dina ngaluhurkeun agama Allah. Wallahu sareng ari Allah a'lamu eta maha uninga biman ka jalma yujahidu anu jihad ieu man fisabilihi dina ngaluhurkeun agama Allah. Kama salis shaimi eta saperti jalma anu puasa al-qaimi anu jejeg wa tawakkala jeung mikarido sahallahu Gusti Allah lil mujahidi ka jalma anu jihad fisabilihi dina ngaluhurkeun agama Allah yen tawaffahu eta lamun ngamaotkeun Allah ka itu mujahid ayudkhilahu eta ngasupkeun Allah ka ieu mujahid al jannata ka surga au yurji'ahu atawa ngabalikeun Allah ka mujahid saliman halana salamat ma'ajrin sarta ganjaran au ghanimatin atawa ghanimah. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Syekhani Bukhari Muslim. Ma min qaumin teu aya ari hiji kaum yakumuna eta anu ngadeg ieu kaum min majlisin tina riungan layazkuruna anu henteu eling ieu kaum Allah ka Gusti Allah taala mahalur Allah fihi di itu majlis illa qamu angin ngadeg ieu kaum anu misli jipati himarin tina saperti bangke na himar. Wakana sareng bukti naon zalikal majlisu itu majlis alaihim ka itu kaum hasrotan eta jadi karugian yaumal qiyamati dina poe kiamat. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Abu Dawud an Abi Hurairah katampiti Abi Hurairah. Ma min qaumin teu aya ari hiji kaum yazkuruna eta eling ieu kaum Allah ka Gusti Allah illa haffat angin ngubeng bihim ka itu kaum sahal malaikatu malaikat wa ghasyiyatuhum jeung nutupan ka ieu kaum wa ghasyiyatuhum sareng nutupan ieu malaikat wa ghasyiyatuhum sareng nutupan ka ieu kaum naon ar-rahmatu rahmat wa nazalat sareng turun ieu malaikat alaihim ka kaum wa nazalat sareng turun alaihim ka ieu kaum naon as-sakinatu ka senangan wa dzakarahum sareng nyarioskeun ka itu kaum sallallahu Gusti Allah fi man di jalma indahu nu tetep di
wa dzakarohum jeung nyarioskeun ka itu kaum sallallahu Gusti Allah fiman di jalma di makhluk endahu anu deket anu tetep di Gusti Allah. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Ibnu Majah an Abi Sa'idin kata bi Abi Sa'id. Ma min mukminin henteu aya ari hiji jalma mukmin illa walahu angin eta tetep ke itu mukmin babani ari dua lawang panto babun ari kahiji panto yas'adu anu hanjat minhu ti itu mukmin naon amaluhu amalna ieu mukmin wa babun sareng hiji lawang panto yang zilu anu turun minhu ti itu mukmin naon rizquhu rizqina ieu mukmin faiza mata mangka di mana-mana maut ieu si mukmin bakaya maka ceurik itu babani alaihi ka itu mukmin. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Tirmidzi Imam Tirmidzi an Anasin katampi ti Sayyidina Anas. Ma min mukminin henteu aya ari hiji mukmin yu'azzi anu nyabar-nyabar ieu si man akhahu kadulurna ieu mukmin bi musibatin kana hiji musibah illa kasahu angin makean Allah ka ieu mukmin min hulalil karamati tina pakean kamulyaan yaumul qiyamati dina poe kiamah. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Ibnu Majah an Umar bin Hizam katampi ti Umar bin Hizam. Ma min muslimin teu aya ari hiji jalma muslim yang zuru eta ningali ieu muslim ila mar'atin ka hiji awewe awala ram qatin dina mimiti balikan ningali tuma yaguddu tuluy nutupan atawa meureumkeun ieu si muslim basorohu kana paningalna ieu si muslim ila ahdatsa angin nganyar-nganyar sallallahu Gusti Allah lahu pikeun ieu si muslim ibadatan kana ibadah yajidu anu manggihan ieu si muslim halawataha kana amisna ibadah fi qalbihi dina hatena si muslim. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Ahmad Imam Ahmad. Maha min muslimin teu pati-pati ari hiji jalma Islam yazra'u eta melak ieu si muslim zar'an kana pepelakan aw yagrisu atawa malak ieu si muslim gorsan kana tatangkalan payakulu tuluy ngadahar minhu tina itu gorsun naon tairun manuk aw insanun atawa jalma aw bahimatun atawa hewan illa kana angin bukti lahu eta tetep pikeun ieu si muslim bihi kalawan zar'u naon shadaqatun shadaqah. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Syaikhaani Bukhari Muslim an Anasin katampi ti Sayyidina Anas. Wallahu a'lamu bishawab.